Allah Maha Pencipta. Pencipta teh namanya jurang aya pencipta lagu. Pencipta juga sebatatnya naon pencipta teh. Nah bahasa Arab aya kholaqo, aya sona, aya ja'ala, aya sona'a. Upami pencipta mah kholaqo, basana kholaqo mah teu aya jaya contohna jaya eta mah kholaqo. Allah menciptakan bumi dan langit, di mana eta teh kumaha kholaqo eta mah. Urang mah paling ge ja'ala nyeun comro indeunya tina sampeung. Kholaqo teh sanes sama lain kholaqo. Da aya bahana nyeun comro, urang nyeun comro, nyeun leupeut. Urang sok aya ieu teh ciptaan anu menciptakan, termasuk kana lagu ge pencipta urang mah pencipta lagu. Da upami ieu mah kholaqo, maskan kholaqo mah pencipta tanpa ada contoh lebih dahulu eta kholaqo. Orang-orang Hindu berkeyakinan bahwa pencipta alam ini adalah Tuhan Brahma, yang mengatur dan memeliharanya adalah Tuhan Wisnu, sedang Tuhan Siwa adalah perusak yang berhak menentukan kehancuran alam ini. Dina Hindu mah dibagi ayat 3 Tuhan, Tuhan pencipta, Tuhan pemelihara, Tuhan perusak, penguasa, Brahma, Wisnu, Siwa. Dina Islam nu menciptakeun Allah, nu ngatur ngurus Allah, yang berhak menentukan kehancurannya juga Allah. Allah teh Khaliq, Rabbi, jeung Maliki. Al-Khaliq yang menciptakan, Rabbi nu ngatur jeung nu ngurusna, Maliki juga Allah yang menguasainya. Keyakinan dalam Islam tidak seperti itu, tetapi Allah adalah pencipta, Allah juga pemeliharanya, dan Allah juga penguasanya yang berhak menentukan kehancuran bumi dan langit ciptaannya. Di bawah ini akan dijelaskan berdasarkan dalil-dalil dari Al-Quran dan bukti-bukti bahwa Allah Maha Pencipta. 1. Qala Allahu Ta'ala, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Hadza khalqullahi fa'aruni madza khalaqal ladina min dunihi balidzalimuna fi dhalalim mubin. Allah berfirman, inilah ciptaan Allah, maka perlihatkanlah olehmu kepadaku apa yang telah diciptakan oleh sembahan-sembahanmu selain Allah. Sebenarnya orang-orang yang dolim itu berada di dalam kesesatan. Atau firman Allah, hal min khaliqin ghairullah, adakah pencipta selain Allah? Bukti bahwa Allah Maha Pencipta, Allah menyatakan inilah
ciptaan Allah, bumi, langit, matahari, bintang dan yang lainnya. Fa'aruni mada khalaqal ladina min duni, sok tingalikeun ka kami mana ciptaan berhala-berhala disembah ku maraneh teh geus nyiptakeun naon. Ngan memang jalma anu dolim nu kufur aya fi dolalim mubin. Kan Allah menyatakan ye arena teh boro-boro nyieun bumi jeung langit layak luku dubaban walawis tamaulah moal bisa nyieun rametuk acan, moal bisa nyieun reungir acan, komo nyiptakeun alam semesta sok berenang bisa nyieun reungir rametuk kutu moal. Teras deui hal min khaliqin ghairullah, adakah pencipta selain Allah? Sok saha pencipta selain Allah, pencipta langit dan bumi. Qala Allah Ta'ala alam taro annallaha khalaqas samawati wal ardo bil haqqi in yasha yudhibkum wa ya'ti bi khalqin jadid wa ma dzalika 'ala Allahi bi aziz. Allah berfirman, tidaklah kamu perhatikan bahwa sesungguhnya Allah telah menciptakan langit dan bumi dengan hak. Jika Dia menghendaki, niscaya ada niscaya Dia dapat membinasakan kamu dan menggantimu dengan makhluk yang baru, dan yang demikian itu sekali-kali tidak sukar bagi Allah. Maksudnya Allah ngaguga nguningakeun nangtang teu memperhatikeun anjeun yen Allah nu geus nyiptakeun langit jeung bumi. Mun mah Allah rek ngerasakeun bisa wae ngahancurkeun maraneh kabeh, ngaletakeun makhluk anu baru. Maksudna nyiptakeun bumi jeung langitna jeung nyiptakeun manusana. Mun dianggap berenang pohara rongkah mana nyiptakeun bumi jeung langitna jeung nyiptakeun manusana. Dina Al-Qur'an diuningakeun mun mah manusia bersombong takabur ye la khalqus samawati wal ardi akbar min khalqin nas. Sabana nyiptakeun bumi jeung langitna leuwih pohara tibatan nyiptakeun manusana pribadi. Manusia mah diciptakeun ku Allah ngankur sabaraha 100 tahuneun berenang paling kolot oge. Allah nyiptakeun parapoe mah sabaraha tahuneun tah. Allah nyiptakeun parapoe jutaan puluhan juta tahun teh. Nyiptakeun manusia mah ngankur paling dalam berenang 100 tahun, berarti leuwih keneh pohara nyiptakeun bumi jeung langitna tibatan nyiptakeun manusana pribadi. Nyiptakeun bulanna, nyiptakeun panompoena, nyiptakeun bintangna. Sabaraha jumlah bintang, loba keneh jumlah bintang, loba keneh jumlah manusia, loba keneh jumlah bintangna, jabatan jumlah manusana pribadi. Nukat dikali ku urang mah berarti kau nganggur sakitu bintang teh nukat tingali padahal mah
miliaran bintang teh ratusan miliar jumlah bintang nu gede nage loba leuwih gede tibatan bumi aga ukuran bintangna. Qala Allahu ta'ala khalaqas samawati wal arda bil haqqi ta'ala amma yusriku. Allah berfirman, Dia yang menciptakan langit dan bumi dengan hak. Maha tinggi Allah daripada apa yang mereka persekutukan. Bikin menangani manusia sekurang mah ngubaran wae bisa katangani itu teh 10 profesor entenya ke ngurus manusia ngubar manusia tapi ka dibagi-bagi dia spesialis anu untuk mata we lain hiji sabaraha spesialis mata teh spesialis corona spesialis glaukoma spesialis retina sabar hiji spesialis dina mata oge komo kemudian manusia mah spesialis jantungna paru-paruna aya super spesialis dari eta teh lain spesialis wae moal katangan iku 10 profesor 10 spesialis eta ngeunaan manusana pribadi. Qala Allahu ta'ala wa huwal ladzi khalaqas samawati wal arda fi sittati ayyamin wa kana arshuhu 'alal ma liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah nutos nyiptakeun langit jeung bumi dina 6 hari. 6 hari teh 6 kali 24 jam sanes 6 hari 6 masa. Wa kana arshuhu 'alal ma dan arasnya aras Allah ada di atas air. Liyabluwakum untuk menguji kamu ayyukum ahsanu amala siapa di antara kamu yang paling baik amalnya. Dan dialah yang menciptakan langit dan bumi dalam 6 masa dan adalah singgasananya sebelum itu di atas air agar dia menguji siapakah di antara kamu yang lebih baik amalnya. Awalam yarol ladzina kafaru annas samawati wal ardo kanata ratqa papataknahuma wa ja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy afala yu'minun. Dan apakah orang-orang kafir tidak mengetahui bahwasanya langit dan bumi itu keduanya dulu adalah suatu yang padu. Kemudian kami pisahkan antara keduanya dan dari air kami jadikan segala sesuatu yang hidup. Maka mengapakah mereka tidak beriman? 5 Summastawa ilas samai wahya dukhonun faqala laha walil ardi tiya tau'an au karha qalata ataina tau'in faqadohunna sab'a samawatin fi yaumaini wa auha fi kulli samain amroha wa zayyana samaa dunya bimasobiha wa hibdon
Dzalika takdirul azizil alim. Allah berfirman, kemudian dia menuju kepada penciptaan langit dan bumi, dan langit itu masih merupakan asap. Lalu dia berkata kepadanya dan kepada bumi, datanglah kamu keduanya menurut perintahku dengan suka dan menurut perintahku dengan suka hati. Maka dia menjadikannya 7 lapis langit, urusannya, dan kami hiasi langit yang dekat dengan bintang-bintang yang cemerlang, dan kami memeliharanya dengan sebaik-baiknya. Demikianlah ketentuan Allah yang Maha Perkasa. Qala Allahu ta'ala, walain sa'altahum man khalaqas samawati wal ardo la yaqulunallah. Qala qul alhamdulillah walakinna aktsarahum la ya'lamun. Jika kamu bertanya kepada mereka, siapakah yang menciptakan langit dan bumi, pasti mereka akan menjawab Allah, sanajan anu kafir pisan. Qul, katakanlah, kalau begitu segala puji bagi Allah, tapi kebanyakan mereka tidak tahu. Terus, walain sa'altahum man khalaqas samawati wal ardo la yaqulunna khalaqahunnal azizul alim. Sami sareng tadi. Qala Allahu ta'ala, walain sa'altahum man khalaqas samawati wal ardo la yaqulunallah. Qul afara'aitum ma taduna min dunillah in aradani Allah bidurrin hal hunna kasifatu durri au aradani birahmatin hal hunna mumsikatu rahmati. Qul hasbi Allah alaihi yatawakkalul mutawakkilun. Allah berfirman, dan sungguh jika kamu bertanya kepada mereka, siapakah yang menciptakan langit dan bumi, niscaya mereka akan menjawab, Allah lah yang menciptakannya. Katakanlah, maka terangkanlah kepadaku tentang apa yang kamu seru selain Allah, yang kamu sembah selain Allah. Jika kalian hendak mendatangkan kemadharatan kepadaku, apakah berhala-berhalamu itu dapat menghilangkan kemudaratan itu,
atau jika Allah hendak memberi rahmat kepadaku, apakah mereka dapat menahan rahmatnya? Katakanlah, cukuplah Allah bagiku, kepadanya lah bertawakal orang-orang yang bertawakal. Sami walain sa'altahum man khalaqas samawati wal arda la yaqulunna wa sakhkhara samsa wal qamara la yaqulunna fa anna yufakun. Allah berfirman, dan sesungguhnya jika kamu tanyakan kepada mereka siapakah yang menjadikan langit dan bumi dan menundukkan matahari dan bulan, tentu mereka akan menjawab, Allah maka betapakah mereka dapat dipalingkan dari jalan yang lurus. Hiji, tentang Holy Pencipta. Siapakah yang menciptakan langit dan bumi? Nu sakitu rongkahna, sakitu poharana. Bumi anu beureun dijalikan ku urang can kapapai kabeh eta oge. Komo benten jumlah bintang jeung bulanna jeung nu leuwih gede tibatan bumi. Oge miliaran teh deui. Berarti lain ngan puluhan ratusan miliaran jumlah bintang teh. Tah di zaman jahiliyah milih pangeran teh kitu merenurkeun akal masing-masing. Cek sebagian panon poe nu paling gede jasa nama baik mun eueuh panon poe kumaha manusia hirup nya panon poe nu disembah dan dianggap panon poe nu paling gede jasa keur manusia. Cek sabadi bulan nu gede jasa mah cek tukang ngarona beureun eta mah bulan paling gede jasana. Dina saat penting aya bulan ngeprecapan karasa nikmatna nya bulan anu disembah. Cek nelayan mah beuneunan bintang nu gede jasana keur para nelayan mah. Da bintang bisa ditangtukeun arah, nangtukeun arah apa para nelayan mah nangtukeun arah leuwih bintang. Aya bintang nunjukkeun arah kiblat, bintang nunjukkeun nu aya eta teh. Eta masing-masing milih teh sesuai beureun akal pikir we dianggap anu pohara panginten harita. Eta ngeunaan milih pangeran. Nya di aya manu milih Lata, Uzza, Manata, Mu'al, Hubal, berhala pilihan maranehanana. Teh tauge aya anu milih itu bermaksud teh rupa-rupa kumaha pikiranna we masing-masing. Nya lamun mah dipikirkeun piraku berhala dianggap pangeran. Langtung ditangtungkeun. Ngagoler digolerkeun, dibaturan teu atoheun, ditinggalkeun teu keueungeun, menta tara mere subawona ngarah naon nyembah nu kitu. Diesesekeun ku Nabi Ibrahim karamana, nah bapa bet nyembah nu kitu, ngarah naon nyembah nu kitu. Taeta tapi keukeuh we teu narima Rama Ibrahim ka Nabi Ibrahim. Tata ngeunaan panginten milih pangeranna masing-masing.
Kesimpulan dari ayat-ayat tersebut di atas dapat disimpulkan bahwa Allah lah pencipta langit dan bumi dan segala isinya. 2. Tiada pencipta selain Allah. Sok saha nuani aku yen geus nyiptakeun anu naon teu aya. Tiada pencipta selain Allah. Nya kalau disindir boro-boro nyen rugalede nyen rambetuk ge moal bisa, jan langit ge moal bisa, kau memberi nyen anu saja nama. 3. Mereka yang disembah selain Allah tidak mampu menciptakan sesuatu. Mana hasil ciptaan berhala-berhala nu disembah salian ti Allah. Allah menciptakan bumi dan langit dalam 6 hari. Maksudnya 6 masa, bukan 6 hari dalam arti 1 kali 24 jam. 5. Bumi dan langit pada asalnya bersatu. Kemudian Allah pisahkan di antara keduanya. Dalam ilmu fisika dikenal dengan teori Big Bang, yaitu Big Bang teori. Eta asal bumi jeung langit teh kumaha. Langit pada asalnya gumpalan asap. Kemudian Allah ciptakan menjadi 7 langit. Kemudian Allah menghiasinya dengan bintang-bintang dengan jumlah yang banyak yang belum dapat dihitung dengan pasti berapa banyak jumlah bintang yang ada. 7. Jika orang-orang kafir ditanya siapakah yang menciptakan langit dan bumi, mereka pasti menjawab Allah lah yang menciptakannya. Mereka yang disembah selain Allah tidak akan mampu menghilangkan bencana yang menimpa siapapun jika Allah menghendakinya. Demikian pula mereka tidak akan mampu menahan rahmat Allah jika Allah menghendakinya. 9. Mengapa manusia berpaling dari Allah? Tidaklah sadar bahwa dirinya adalah makhluk ciptaannya. Catatan, kholaqo artinya mencipta sesuatu tanpa tolak atau bahan yang harus disiapkan sebelumnya. Kholaqo etama. Sona'a artinya membuat sesuatu dan dari bahan yang telah ada, seperti membuat roti dari terigu, membuat lemari dari kayu. Dalam hal ini kemampuan manusia hanya terbatas dalam kemampuan sona'a, bukan kholaqo. Jadi ayah sona'a, ayah kholaqo, ayah ja'ala. Anu sama lain pencipta tapi sona'a. Taetamten kahiji ngan modelna teh manusia para ahli apa ngitung jarak jauh bulan ke bumi, sabaraha jarak jauh di bulan ke bumi, apa sekian jaraknya, jarak matahari apa. Tapi nah tadi ditanyakan saha menciptakan langit teh, saha menciptakan palan poe teh, saha menciptakan bulan teh, hari jarak jauh nama apa, hari pertama teh dipertanyakan siapa yang menciptakannya.
berapa ukuran panas matahari. Matahari teh benda teh sane semua sanes benda matahari mah da moal aya nu kuat cenah benda mah ku panas lapisan luarna wae 5000 derajat Celcius disebut corona teh lapisan luarna 5000 derajat Celcius. Jadi benda naon anu bisa bertahan eta tapi hari karena panen poe kumaha kuduna manusia syukur teu kapikirkeun eta mah hitungan jumlahna jarakna dena bisa diaritu tapi ari manusana pribadi teu berenang mempertanyakan siapa yang menciptakan langit dan bumi tina naon dijieuna kumaha eta teh berapa lama bisa bertahan matahari itu eta pengendan manusia teh kitu umumna mah teu urang para ahli disebut para ahli arapa tapi teu apa teu nanyakeun saha nyiptakeun langit jeung bumi. Para ahli arapa ngitung terbina tapi teu nyambungkeun saha kata nu ngatur eta teh saha nu nyiptakeun kitu teh aya upamina tiap manusia beda sidik jarina jelema teh puluhan miliar eueuh sidik jarina anu sarua teu aya cuma Allah kedah ngandisain sidik jari puluhan miliar anu beda dan teu aya duaan kitu sarua sidik jarina diakui ku para ahli eta sidik jari ayeuna mah beutan DNA naon deui eta kalau sadaya kuduna mah jadi pangboga subhanallah Allah Maha Pencipta ternyata ciptaan nage teu merenal ka tepi ku otak manusia eta ti antawisna seueur bukti-bukti kekuasaan Allah bisa ngahudag ka urang yen Allah teh maha gagah maha mengetahui. Kantos ngobrol sareng para dokter ustad cenah insyaallah dokter macana moal sombong ku ilmu kajian profesor mage moal sombong ku ilmu nah kalau bakene cenah teu ka tepi ku dokter teh lo bakene nu teu ka hati nah berarti lo bakene nu teu ka hati ku otak profesor oge berarti geuning ilmu urang teh jelas saeutik kene terbatas kene. Jadi loba kene nucan ka hati ku otak profesor doktor oge eta rupina mangawe meureun babruh we babruh nyawa naon roh teh di mana ditundana kumaha eta roh teh teu kapelajari naon nu kaluar roh teh wujud naon nu kaluarna eta teh cakleuk meureun kaluar aya nu panasaran urang barat mah naon nu kaluar teh ka mana ka dieu kaluarna dibekem cenah ternyata kalah tereh pae dibekem teh deui kadina menahan sakan ulah kaluar kalah tereh pae deui cenah naon eta teh nu kaluar teh tapi ka bakatku hayang meureun mengkaji tapi ka nyobaan pae kumaha cenah prosesna tuluy teh pae atuh nyobaan teu bisa hayang hirup deui mah aya nu kitu tadi kalangan mereka mah nah damoal gemaka pelajari meureun sajan ku puluhan profesor ge loba keneh anu di luar kemampuan manusia eta rupina eta kamuatan kaimanan katawilan saudara mah seueur pisan bahan pok keur saha we
kernu awam kernu pintar tate seueur lain wae keur meureun para ahli wae. Ya pernyatakeun inna fi khalqis samawati wa ardi sabaraha penciptaan langit jeung bumi berang jeung peti pan jeung bulan laut eta ge cukup jadi tanda-tanda pikeun jalma anu berpikir. Maksudna keur sarage aya dalil mata keur laut sok pikiran tak berenang laut teu dikapikir kumaha uyahan laut eta teh di mana berenang uyahna geus teu kapikiran eta oge kumaha kedalaman laut anu berenang di gunung tu tatangkalan pepelakan target loba nu teu kapikiran ku otak manusia sabanama rek di mana wae oge loba tanda-tanda kekuasaan kan manusia berenang anu teu sadar. Maksudna kadang mempelajari tina segi ilmu dipelajari terus tapi henteu tapi kan mempelajari saha nu nyiptakeunana naon hikmahna henteu tapi kadinya mikirkeunana eta padahal tong loba meureun mikir sarupa terus ketika jucungna saha nyiptakeunana iraku teu sadar dirina dia teh semua juga adalah ciptaan Allah eta alawis salayana lalaki jeung awewe sarua eta teh meureunna. Nah terjadi bedanya jenis laki-laki dan perempuan maksudna sorakna tuluy meureunna rupana sarua eta teh. Nah terjadi beda. Nah ari lalaki goronggong bersorakna tari hari awewe laut udah keur marene budak atuh awewe mah marene selalu tarik mah kaur sare ka budak biasa bukan gesakeun gitu. Nah meureun hari lalaki kumisan awewe teu sarua di dahar mah atuh awewe kumisan mah mun keur geus didudut jeung ieu meureunna tuh diatur jadwal gitu oke. Lalaki mah janggotan awewe henteu barikeun sarua asal mah bahanna eta teh dapat dibedakeun ku aturanana. Eta jenisna lalaki jeung awewe. Data seueur pisan bukti-bukti tanda-tanda kawasalo anu cukup membuat sadar manusia kembali ke agama, kembali ke Allah, yakin yang Allah teh Maha Pencipta. Urang mah aya kene nu teu percaya yen Allah Maha di kejadian alam we lain meunang Allah di mana kejadian alam ieu mah aya ketika sombong gitu. Taeta kalau cenah maka ku ilmu tauhid jasa kakaji kaguar kapedar mana bukti-bukti kekuasaan Allah. Mangga segitu we heula